إن الله وملائكته يصلون على النبي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil khitan. Wassalatu wassalamu ala sayyidi waladi adnan. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul mannan. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa afdalul anam. Wa misbahul dhulam. Wa rasulul malikil alam. Ala alihi wa ashabihil kiram. Wa sallama tasliman katsira ila yaumil izdiham, amma ba'du. Qala ta'ala fi muhkamil ahkam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis shalah. Wa qala fi ayatin ukhra, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Wa qala an-nabiyyu Muhammad, al-islamu nadhifun fatanadzafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhifun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minasy syahidin wa lima aujaba wa alzama ghairu jahidina walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung tipayun mangga urang sadaya sasarengan muji tasyakur ka Allah anu maha ghafur. Shalawat miwah salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan urang sadayana anu halala dirungi ieu jaga di poe kiamat singkenging syafaatul uzma. Al mukarramun wal muhtaramun, para alimil ulama, para sepuh, para pinasepuh nu sami halaladir nampak di payuneun urang sadayana, wabil khusus kasepuhan kampung satempat ku kaula dipika hormat. Khususil khusus sepuh urang anu ti Ciedes anu ku pribados dipika hormat tur dimulyakeun. Sareng para kiai-kiai nu sanesna, marugia guru-guru urang senantiasa Allah berikan kesehatan lahir batin, dipanjangkeun yuswa anu bararokah. Aparat pejabat pemerintah setempat ku jisim kuring dipika hormat, teristimewa Sohibul Bait Bapak Humaidi sekeluarga anu ngajadikeun cukang lantaran ririungan urang di dieu. Nuku pribados dipika hormat, urang doakeun mudah-mudahan hajatna diberkahkeun, putrana nu parantos disepitan muga-muga ku Allah didamel putra anu saroleh. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Allah nyiptakeun makhluk teh kabagi-bagi.
Di antarana Allah nyiptakeun makhluk teh aya makhluk Allah teh anu kieu aya akalan eueuh nafsuan malaikat ngaranna. Aya deui aya akalan aya nafsuan jelema ngaranna. Aya deui aya nafsuan eueuh akalan eta mah iblis alias setan. Punten satok gitu. Tah Allah nyiptakeun sakabeh makhluk eueuh anu cuma-cuma. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Allah nyieun ti tinggi urang teu nyaho rahasiana naon Allah ngadamel ti tinggi sabab ilmu urang tetep pala hadirin ilmu Allah moal katuluk ku makhlukna wa ma utitum minal ilmi illa qalila nu dipasikeun ku Allah ka makhluk para hadirin wal hadirat hanya setetes doang henteu kabeh ulah aja boroning seluruh ilmu dina ilmu keagamaan bae ge dibagi ku Gusti Allah. Kiai ieu mah hebat alatna tafsirna kurang, tafsirna hebat ilmu tasawufna anu kurang, fikihna hebat ilmu balagohna anu kurang, ilmu balagohna gagah ilmu hadisna kurang. Nu dipasikeun ku Gusti Allah ka manusia teu kabeh itu rahmat Allah dibikeun ka makhlukna di alam dunia ngan sakitu ngan hiji engke kabeh dibikeun ku Allah rahmat Allah ka makhlukna jaga di akhirat di surgana Allah. Moga-moga urang kabehan nu aya di dieu sing jadi ahli surga. Ieu urang lembur naon ngaranna ieu? Lebak beundeuy. Ya orang lebak beundeuy hayang ka surga tah hayang ka neraka. Ai jacalalageun ngomongna. Hayang cilaka hayang salamet. Itu araredan jawabna mah. Nu maling ge hayang salamet kuat make dukun sagala. Ulah ka kidul dia peuting mamalingna kudu ka belah barat. Sabab loba hansip lobah kidul mah. Kabeh ge hayang salamet hirup teh. Numawi sakitu hadirin wal hadirat aya makhluk Allah aya akalan eueuh nafsuan malaikat cek sapalih kaol mah malaikat mah aya akalan eueuh nafsuan maka wajar lamun ibadah malaikat teu kaelehkeun sebab naon eueuh nafsuan. Aya deui makhluk Allah aya akalan aya nafsuan ieulah jelema nu mantak diaranan jelema cek orang Sunda lantaran bijil tina beuteung emak ngaranna jelema bijilna tina beuteung lamun bijilna tina beuteung abah mah jelebah ngaranna. Jelema mah aya akalan aya nafsuan ditenden ku Gusti Allah tapi ketika akal bisa nguasai nafsuna dikendalikeun ku akal maka ibadah manusia darajatna bisa ngaleuwihan ti para malaikat. Saha contona para nabi mah kaimananana tiap detik terus bertambah para hadirin wal hadirat sehingga komo nabi urang mah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalul makhluqat wa afdalul maujudat. Andai kata jelema sakolong dunia muludan aya 5 juta acara misalkan sadunia nu ngayakeun muludan poe eta di Indonesia, Malaysia, Singapura Rasulna hadir kok Rasul hadir ulah aneh. Contohna be kieu mata poe nyorot bret ke alam dunia sekaligus kabeh kacepretan itu matahari asal muasal tina nur Kangjeng Rasul atuh komo Rasul nama atuh anta nurun fauqa nur. Numawi pala hadirin wal hadirat ketika nafsu nak dikendalikan oleh akal nak bisa mengendalikan nafsu
maka eta makhluk Allah darajatna leuwih luhur tibatan para malak. Contohna mah para nabi. Urang lamun hadarat wa ila hadarati jami'il anbiya wal mursalin wal malaikatil atuh para nabi heula atuh. Pertama orang hadarat ila hadaratin nabiyil mustafa ka Rasulullah heula. Taya sehingga nu hese ge ieu bebersih ngabersihan runtah-runtah nu aya dina hate. Mantak diantarana ieu teh di khitan teh bebersih teh kabagi-bagi, aya bebersih zahir, aya bebersih batin. Ketika orang ngabersihan zahir, Allah aja baroning batin. Sok contoh, ayeuna tos sajatan Mang Humaydi, runtah patalaya, cangkang sarimi, cangkang aqua, urut ieu, urut itu. Urang ningali runtah pabalatak hareupeun imah. Resep teu? Saregsek teu? Eta ke runtah zahir. Komo runtah batin atuh. Cirina jelema az-zahir yadullu alal batin. Zahir teh sagede kelas urang behelanan. Zahir teh bisa nuduhkeun kana batin. Luar teh bisa nyirikeun kana jero. Lamun jelema cirikeun imahna, mun masyarakat cirikeun masjidna. Maksudna kumaha kiai? Lamun imahna rapih, maaf lain bagus. Tidak identik setiap imahna bagus rapih. Loba imahna bagus acak-acakan, loba masjidna mentereng tapi acak-acakan. Tapi ingat, setiap imah anu sederhana tapi rapih tetap kadeleuna bagus. Nyirikeun jelema mah gampang, deulekeun imahna. Lamun imahna rapih, ciri nu boga imahna rapih sakitu tuh kudu harese. Lamun masjidna eta masyarakat rapih, maka masyarakatna akhlakna ieu ituna pergaulanana sehari-harina rarap. Kartos ibunya nyedikeun jelema mah gampang horeng heulaanan sagede urang mah, tapi henteu setiap anu luarna rapi jerona rapi engke heula aya deui ieu mah sagede urang teh heulaanan kitu bae nyedikeunana. Az-zahir yadullu alal batin. Zahir teh bisa nuduhkeun kana batin. Kitu diantarana. Hiji tah makhluk Allah ketika lamun nafsuna dikendalikan oleh akal, akalna bisa mengendalikan nafsu, maka darajatna leuwih luhur tibatan malak. Ulah aja baroning nabi, wali be wali beda sok pasian jalan. Karena ulah jauh-jauh wali be wali tah. Wali teh kakasih Allah. Naon ngaran wali? Wali mah kieu man tawalat ibadatuhu wan qata'at maksiatuh. Wali mah anu ibadahna terus-terusan ka Gusti Allah, can pernah gaplah lali poho hatena ka Gusti Allah. Wan qata'at maksiatuh, talak tilu jeung maksiat eta wali ngaranna. Lamun di akhir zaman aya jelema ngaku-ngaku wali, maka eta wali juri, wali setan, wali dano, wali ngi kedituna. Di mana aya ngaku wali jeung ngaku wali? Laisal wali may yudhiril karamah, lakinnal wali yasrabu kaman yasrabu wa yakulu kama yakulu. Lain nu disebut wali teh nembong-nembong karamat lain atuh. Makana pernah di zaman Imam Ma'ruf Karhi aya pernah cacahan muridna, bah punten aya naon cenah ceng di lembur anu tuh aya jelema gagah eta wali bah hebat.
kunaon kitu ceng dulu cenah cek murid Imam Ma'ruf mainna bisa hiber ka awang-awang hehe Imam Ma'ruf seuri dah jamanuk bisa hiber ih cenah bah hebat elmuna ge napak sancang seuri Imam Ma'ruf hehe cek Imam Ma'ruf ja encang-encang bisa numpang di luhureun jai ih bah hebat elmuna ge nembus bumi atuh komo cacing na jero taneuh nah iya tuh iya pala hadirin wal hadirat mantak ulane pala jamaah sadayana kadang-kadang aya jelema di akhir jalan anu urang mah tuturkeun kiai urang tuturkeun kiai lembur urang anu maca fikihna kitab Sapinah anu maca tauhidna kitab Tijan Darori anu maca kitab fikihna Fathul Mu'in anu maca kitab fikihna Takrib anu maca kitab tasawufna Bidayatul Hidayah Minhajul Abidin dan sebagainya eta bae tuturkeun nu eta ulah nuturkeun nu maman kiai urang bae di kam hartos gue ibu alhamdulillah numawi kembali para hadirin ketika para rasul dakwah tabligh nyandak risalah nyandak agama nu dicandak ku para rasul teh dimulai Nabi Adam dugi ke Kangjeng Rasul agama nangan hiji agama Islam agama samawi anu buktina kalimah la ilaha illallah dakwah dimulai Nabi Adam dugi ke Rasulullah nyandak agama nangan hiji naon ngaran agama itu wad'un ilahiyun yad'u li ashabil uqul ala ma huwa min indir rasul ngaran agama itu undang-undang Allah pelaturan Allah anu dicandak ku Kangjeng Rasul tujuanna supaya umat salamet di dunia salamet di hayang urang dia salamet dunia akhirat tuturkeun agama iraha kiai nuturkeunana timulai nyaring sampai ka HS tetap kudu diatur ku undang-undang agama Islam gitu pan urang mah lain ngomong hayang salamet dagang urang teu akur jeung undang-undang agama benar euy benar taieu urang mah ai kahayang loba ai panen hayang nyawah teu beuki ai ka surga hayang ai salat embung ngaji teu daek padahal ieu ganjaran kulub eta ibadah kumaban ayo loba bisa keneh kahitungnya mang imang waduh nyaur ibu ka dieu tujuanana hiji silaturahmi nu kadua bade ngaijabah undangan lamun diondang penuh hajat nu katilu sejak tolabul ilmi neangan ilmu sugan aya sasireun sabeunyereun diganjar mantak ibadah butuh kana niat ketika teu diniatan moal jadina naon pala hadirin wal hadirat contoh urang iktikaf di masjid ngajedog di masjid tapi teu niat sanajan 3 jam eueuh ganjaranana tapi lamun urang make niat nawaitul iktikafa sejak kaula iktikaf di jero masjid iya karena Allah tak sunnah karena Allah taala maka 2 menit ge bakal jadi ganjaran lantaran diniatan mantap ketika hadirin wal hadirat urang diundang ka dieu niatan sejak silaturahmi kugun eta ganjaran silaturahmi hiji silaturahmi ngajembarkeun rizki nu kadua manjangkeun umur nu katilu ngabarokahkeun urang naon ngaran barokah ziyadatul khair tambah kabagusan eta barokah hiji tacek ulama ngaran barokah teh kitu nu kadua ngaran barokah teh al barokah ba'dal harokah timbulna barokah eta sabada diusikeun contoh bah abah ka diangkat diundang ku Humaydi diusikeun sampean anak sok datang ka dieu gek diuk dibere kopi dibere cai aya opak aya cau aya anggur aya salak belum tentu aya di mah urang mah bener maka timbul barokah di dinya eueuh atuh teu barokah berarti timbulna barokah teh ba'dal harokah
sabada diusikeun kakarak timbul barokah. Sok lamun teu diusikeun ku ibu jeung ku bapak punten Pak sanajan boga pamajikan geulis urang nakasep aya teh usik mah moal reuneuh